Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Enji. Kumaha daramang? Alhamdulillah mugia urang sadayana aya dina bimbingan sareng tangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Barudak dina dinten ayeuna urang sadayana bade diajar ngeunaan kecap kantetan. Nah, hidup panginten sateuacanna teu acan ngadangu istilah kecap kantetan. Sareng hidup panginten penasaran naon ari kecap kantetan teh. Hayu urang sasarengan diajar kecap kantetan. Materi kecap kantetan aya dina buku paket bahasa Sunda kelas 5 kaca 85. Hayu urang sasarengan diajar. Kecap kantetan. Cobi hidup perhatoskeun ieu gambar. Menurut hidup, ieu gambar naon? Leres. Ieu gambar lauk emas. Sapertos dina judulna aya lauk emas atanampi dina bahasa Indonesia disebat ikan mas. Nah, lauk artina ikan, sedangkan emas artinya emas. Nah, jadi lauk emas, ikan emas. Nah, menurut hidup, nahapang disebat lauk emas atau ikan emas. Nah, menurut kalian kira-kira kenapa ini disebut ikan emas? Apakah ikan ini berasal dari emas? Atau apakah ikan ini nanti matinya jadi emas? Atau di dalam tubuhnya ada emas? Nah, dina bahasa Sunda aya hiji istilah anu diwangun ku dua kecap. Nah, kecap itu kata, jadi ada satu istilah yang dibangun atau yang terdiri dari dua kata. Nah, contohnya ini lauk emas. Lauk, ikan, dan emas. Dua kata menjadi satu dan membentuk arti baru atau makna baru. Ya, jadi di sini aya dua kecap, ikan sareng emas, dua kata digabungin jadi satu dan membentuk makna baru atau arti baru yaitu ikan. Nah, jadi menurut kalian ini ikan emas ini disebut lauk emas. Kenapa? Nahapang disebat lauk emas? Nah, hayu urang diajar kecap kantetan. Nah, kecap kantetan nyaeta dua kecap anu digabungkeun terus ngandung harti anyar. Nah, jadi di dieu lauk sareng emas disebat kecap kantetan kusabab ngandung harti anu anyar. Hartina nyaeta lauk anu warnana kaemas-emasan dan disebat lauk emas. Ayeuna contoh sanehna dina sayur-sayuran, dina wacana sateu acan materi kecap kantetan aya wacana ngeunaan lotek jeung karedok. Nah, di dinya aya sababaraha hiji kecap anu kaasup kana kecap kantetan. Contohna kacang panjang. Kacang panjang itu diwangun ku dua kecap, aya kacang, aya panjang. Nah, digabungkeun jadi satu nyaeta kacang panjang anu hartina kacang nu ukuranna panjang. Sanajan geus dipotongan oge, nah, jadi parondok cobi hidup perhatikeun ieu sudah dipotong dan jadi pendek tapi tetap saja disebut dengan kacang panjang. Ya, meskipun itu dipotong udah pendek sanajan atos dikeuretan janten pondok tapi angger wae disebatna kacang panjang. Ya. Ayeuna urang tingali contoh anu sanesna anu dilarapkeun kana kalimah dina buku paket kaca 86. Contoh dina kalimah. Contoh nomor hiji, hayu urang baca sarengan. Winda meuli caunangka dua sikat. Cenah rek teras diseupan. Winda meuli caunangka. Hidup terang cau. Cau itu dalam bahasa Indonesia artinya pisang.
Dan ke nangka itu nangka. Jadi ada dua kecap. Aya dua kecap. Cau nangka diwangun ku dua kecap. Cau jeung nangka, pisang dan nangka. Tapi apakah di dalam kalimat ini Winda membeli pisang dan nangka? Tentu tidak, karena cau nangka itu adalah satu istilah untuk jenis cau atau jenis pisang, yaitu namanya cau nangka. Nah, cau nangka ini jenis pisang yang suka dibuat keripik, ya, yang banyak sekali dibuat keripik asin ataupun manis. Keripik pisang itu dari cau nangka. Jadi Winda beli cau nangka 2 sikat. 2 sikat ini ukuran pikeun cau. Cenah rek teras disepan. Nah, katanya mau dikukus nih, beli pisang 2 sikat. Nah, cau nangka jadi maksudnya bukan membeli pisang dan membeli nangka, tapi cau nangkanya eta salah sahiji jenis cau. Contoh nomor 2, waktu ke lempang dina galang. Galang itu nyaeta paranti lempang di tengah sawah atau nampi di pinggir sawah. Manehna manggih orai welang. Nah, orai welang, orai itu hartosna dina bahasa Indonesia nyaeta ular, ulang itu belang. Jadi ular yang berwarna belang. Seperti tadi lauk emas, ikan emas, jadi lauk anu warnana kaemas-emasan. Ayo oge orai ulang, orai atau ular yang warnanya belang. Belang itu bisa putih hitam atau kuning hitam. Nah, contoh yang ketiga, ngarah ngeunah mah sangu goreng kudu dikecapan gerang. Nah, sangu goreng hidup tangtos terangnya. Sangu goreng itu nasi goreng. Jadi nasi yang digoreng atau napi sangu anu digoreng. Janten sangu goreng. Terus nomor 4 aya pas foto. Nah, pas foto murid kelas genep ngumpulkeun pas foto pikeun ditempel dina ijazah. Jadi aya pas, aya foto. Jadi foto anu pas sanes. Pas foto nyaeta foto pikeun ijazah atau napi pikeun gambar anu dipajang. Anu kalima aya balap kuda, nu kagenep aya piring beling. Balap kuda nyaeta balap. Nah, kuda itu kuda, jadi saling balap atau saling saling lomba lari, balap kuda. Kemudian nomor 6 itu nu kagenep aya piring beling. Piring itu piring, beling itu beling seperti kaca tapi bukan kaca. Jadi piring yang biasa kita makan itu yang kalau misalnya jatuh itu pecah, nah itu piring beling. Jadi piring dari beling. Nu ka-7 di koperasi sakola disadiakeun rupa-rupa barang kabutuhan murid. Anu ka-7 di koperasi sakola, koperasi sakola. Jadi koperasi itu kan tempat nabung, tempat jual beli. Nah, koperasi sakola maksudna koperasi anu aya di sakola. Janten biasa dipakai kanggo jual beli alat-alat sakola. Nomor 8, alus milik ngusep di walungan teh menang lauk emas aya 3. Nah, lauk emas sapertos nu tadi tos dijelaskeun nyaeta lauk anu warna kaemasan. Terus nomor 9, nomor 8 aya buku bacaan. Sami ya, buku bacaan, buku yang untuk dibaca yang isinya cerita. Terus nomor 10, Herman ngarasa atoh sabab dibere hayam kate kuana. Nah, hayam kate oge salah sahiji jenis hayam ya, anu pendek. Hayam yang pendek itu disebutna hayam kate. Nah, coba ayeuna tingali gambar anu mangrupakeun kecap katetan. Nah, gambar anu kahiji ieu gambar cau nangka. Jadi pisang nangka, jenis pisang nangka ini jadi bukan pisang dan nangka atau cau dan nangka, tapi salah satu jenis yang biasa dipakai untuk keripik. Nah, baik itu keripik manis atau keripik asin. Nah, ini cau nangka.